gangguan saya dan sasarangan diajak doa ke Allah nyuhunkeun ampunan kana dina sagala dosa anu parantos dilakukeun ku urang, dosa urang, dosa ibu urang, urang dosa guru-guru urang, dosa jami'il muslimin wal muslimat. Naon wae anu geus dilakukeun ku urang salami urang biru mangkati ayeuna urang sasarengan nyuhunkeun ka Allah kana hampuntan da yakin ari Allah malaungan hampura. Allah anu bakal ngahampura kana sagala rupi dosa urang. Allah anu bakal ngijabah kana sagala rupi doa urang. Allah anu bakal ngabulkeun naon anu dikahoyong ku urang. Maka kuhana sakitu cing boga rasa dina hate urang, minimal urang teh ditinggalikeun, ditetep, ditinggali, diperhatikeun ku Allah. Cing boga rasa urang tiap hari nuang rizki Allah, dihirupkeun ku Allah, dimaulkeun ku Allah. Maka kuhana sakitu reka sahadeui urang nyuhunkeun hampuntan lamun lain ka Allah. Leungitkeun kapercayaan kasalian ti Allah. Leungitkeun tata genang ka makhluk ayeuna mah As-Samad urang tata genang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangga cing adab tata krama ketika urang bade ngadoa. Lereskeun sampeana, lereskeun badana, raoskeun calikna, tungkulkeun socakna, tungkulkeun mastakana, angkat dua pananganna, tembongkeun ku urang bahwa urang teh butuh ka Allah, bahwa urang teh mengharep kana rahmat jeung ridho Allah, bahwa urang teh jalmi anu sangat hina di hadapan Allah. Leungitkeun kata kaburan, kasombongan ka Allah. Maka urang ketika nyuhunkeun ka Allah kudu nganggo adab tata krama, tata krama kasopanan. Cepilna teu aya deui cepil urang diciptakeun ku Allah, soca urang diciptakeun ku Allah, lisan jeung pandangan jeung sampean seluruh anggota badan urang diciptakeun ku Allah. Mangga